Jalan dieu. Sieun. Ah, sieun naon? Ih, cenah jalan dieu teh sok aya nu noel bujur. Dah, moal. Wah, urang jeung Uy ka ditu tuh ka luhur tuh. Mana naon? Moal pan mabal tuh jalanna jalan ka dinya tuh. Sieun urang mah. Cek. Ih. Di ditu teh aya kuburan. Ih, urang mah sieun. Mah kunaon? Lain cenah. Sok aya nu noel bujur tah. Kumaha? Moal lah, ayo ke urang leumpang jalan itu kan jalan di mah deket, jalan di mah. Sieun sieun noel bujur. Moal, hayu lah. Kumaha atuh? Moal, ayo urang ka ditu we teh ya. Sing sieunan sia tah Ceneni. Da borangan teuing mun kudu wayah kieu waring kudu sieun. Sing sieunan coba. Toel bujurna make suku. Tuh, pan. Aya naon? Ih, aya nu noel bujur. Ayo naon atuh? Oke, ah usah saha. Saha atuh nu noel bieu? Eueuh, usah saha lah. Ah, tuh pan. Eh naon? Iya bujur ditoel. Eueuh ah. Ih, aya nu noel bieu. Eueuh saha hayu urang ka ditu urang tuluykeun meuni ka borangan pisan aing mah. Mana naon? Moal, hayu lah. Aduh, sieun. Moal, moal hayu ka ditu lah. Ah, aing mah. Moal. Sieun. Ah, geningan ece. Sia kanyawan sok nyingsieunan. Da eta borangan meuni ka. Ah, Borang kieu di mana aya eta? Ah, heuh pan nyaho urang teh borangan. Dek disingsieunan. Lah borangan. Hari sieun apan ceuk batur loba beja di dieu Alah, teh. Waro ceuk mah jauh ka nya ayeuna mah urang leumpang we ka ditu. Mana naon? Moal, hayu lah. Bieu ge eueuh nanaon. Tadi manehna ngagawean urang. Ku urang ayeuna rek dibales ya tingalikeun. Bales ku urang tajong deui sukuna tingalikeun aing arek. Ceuk, da cenah makana bitis ge osok cenah. Cenah mah jauh ka nya, cek saha ieu teh? Sok meuni sok teu percaya. Di mana teu percaya lah sok ka dieu. Selamat. Eh, naon eta? Naon ieu deui sok nyingsieunan. Ieu saha ieu? Ieu nyaho. Sok ayeuna naon teh pan cek ece teh sieun cenah. Heuh, henteu ngan bieu naon eh nu bieu Heuh, atuh teh nyaho sok nyingsieunan deui sarua ieu. Eh, bukan. Aya deui naon bieu teh? Naon atuh? Sok ngareureuwas. Ayo hayang tong jadi ka ditu ah, sieun urang Heuh, oge pan jadina cek teh. urang oge naon. Heuh, ayeuna mah. Ih, Sieun ah, balik ah, geus ah. Sieun.